ambu, make jeung cicing wae di dinya. Hayu bisa kaburu enggesan. Ambu ngadon di dinya. Naon atuh ari Iteung? Kan hayu urang ngalaju syuting ambu. Lalaju syuting naon atuh? Syuting nyanyi. Hah? Sugana Iteung jadi artisna. Ahiu. Ai Iteung hayang jadi penyanyi. Oh iya. Supaya engke Iteung kapilih jadi penyanyi, sugana nya keur syuting langsung kapilih. Kudu diajarkeun nyanyina. Ah. Nya atuh amu oge mantan penyanyi. Bu. Pura atuh ari ambu. Kurang ngegeleser sorana. Serak jadi ngabejaan teh teu bener. Regepkeun nekeun ku Iteung cing jelas tarik napas heula. Terus kasula kaluarkeun. Da. Ai ambu. Betul. Untung Iteung nyaho ngarupi kurang geleser sorana. Sok enak. Nah, ari ambu. Makasih tak mulai siang semua dah, aduh. Terus bukan orang itu ayo ini tah. Di mana ieu na nu keur syuting na? Aduh, ayo atuh mau besi kaburu geus geus dah. Bae atuh dah. Ayo. Sabung ngeusan. Akan Gusti, ya Allah, itu teh naon cai Iteung? Cai eta teh. Oh loh, meni loba kitunya. Jadi engke teh mah kudu ka mana? Hadieu kitu lewat. Mau ngasieun atuh Iteung mama. Atuh moal atuh kumaha lamun mah? Batur ge seueur mah. Lamun mater gejebur kumaha? Sieun mama, sieun gegemeun mun ningali cai teh. Sieun seueur batur ge naon. Sok bae mah ka ditu Iteung. Tapi mah kudu ditungtun ku Iteung. Aing mah kudu maksakeun we ka ditu. Ayo Iteung Ayo ambu. Udah nyampe belum? Jauh kene ari ambu. Mana? Ya Allah, astagfirullah cai Iteung. Mama takut atuh sieun. Gimana atuh itu sampai ngadek begini atuh kumaha Iteung? Ambu. Iteung mangkan jauh kene. Sautik deui. Balik deui padaun.